sabab batur lalajona bajuna, batur lalajona wujudna. Teu nyahoan eusi hate nu sanyana matak saalus-alusna kurung tetep jadi parab cacing taneuh. Ibu gelis kawanti-wanti endah kabeda-beda maot 7 menit bongkar tinggal tulangna. Pangkaning glowing. Alah skincare lebarnya euy. Tah lamun goreng patut boro-boro 7 menit 70 tahun cacing sudi ngadahar. Kekeh nu kudu kurang diomean malain beungeut-beungeut teuing tah hate. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Ku kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haplah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haplah anu barokah. Ku widi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di ieu tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Wirehing urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah kori-koriah mubalig-mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI Bapak Kiai miwah santri hormateun sim kuring guruwaneun pikeun sim kuring ais pangampih pupuh lembur Bapak Camat Bapak Kades Bapak Kadus RW RT BPD Lebe tur LPMD ibu bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Jalma nu alus teh jalma nu puguh kana tujuan. Tujuan ibu hirup di alam dunia nyatana hayang salamet dunia, hayang salamet akhirat. Lamun ibu hayang salamet di akhirat tah maka modal nate dunia. Ulah aya di akhirat hayang salamet, aya di dunia picapekeun. Batak lamun ibu hayang salamet di akhirat gera jaga panon tong papolotot ka batur, ceuli tong resep kana gosip, bibir tong ngocobrot ngomongkeun kasalahan batur, ta eta nu bakal salamet mah. Ieu mah ari hirup hayang salamet di akhirat, ari panon papolotot wae kana gosip barareuki ngomongkeun kasalahan batur, boro-boro di akhirat di dunya dikepret batur. Ternyata akhirat teh kumaha ceuk dunya, matak lamun hirup hayang salamet di akhirat sok dunya tangtukeun ti ayeuna. Matak hakikat hirup sing puguh kana tujuan. Tak ayeuna jelema dagang pan tujuanana hayang untung. Cobaan we dagang bubur tungguan ku budak parawan, da urang mah yakin kades jeung perangkat jajana di dinya. Naha da lain hayang bubur teuing tapi hayang panggih jeung nu geulis. Cobaan dagang bubur tungguan ku nini-nini batuk ongkoh bau balsam ongkoh. Kuring yakin buburna eta keneh tapi naha teu payu padahal buburna eta keneh. Salah nu dagang, matak dagang hayang untung, mun tani hayang hasil, mun ibu gering hayang cager, tak ari pangaosan sabenerna hayang naon. Sok ai pangaosan hayang naon? Bisi hayang panggih jeung urang. Cek ibu pangaosan teh hayang meunang ilmu, maka geratanya kana awak sorangan sanggup teu lamun Allah nitipkeun ilmu kana ieu awak. Da loba jelema ari caritana sakola luhur hayang baroga ilmu tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna, gerateangan ilmu nu mana nu kudu bisa sombong dina hirup manusia. Sabab ari ilmu mah al ilmu nur, ari ilmu mah cahaya. Lamun ilmu cahaya urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Kanyataan mah kabeh boga ilmu tapi hirup parwek wae. Da kabeh ge arapal ilmu tahajud ngan ditaong tina kicep kieu mah kicep beureuk hees. Kabeh ge nyaraho ilmu infak jeung sedekah tapi nah yatim diantep, fakir miskin diantep, batur teu boga imah diarantep. Di mana letak dalil sedekah jeung zakatna lamun urang teu migawe dalil sedekah jeung zakatna. Batak nu ngaran hakikat kahirupan teh ternyata ayana hate. Pengajian teh lain ukur robah tiung robah baju, tah robah teh hate. Sabab ganti tiung soal babari, ganti baju soal babari, tah nu hese mah ngarobah eusi hate. Pek kitab kabeh baca, pek ustad deukeutan, pek agama gera diajar, pek Quran baca ngan hampura. Sapanjang hate ngewa ka batur, geuleuh ka batur, rujit ka batur, Quran nu mana nu keur dibaca jeung Quran nu mana nu nitah urang kudu ngewa jeung sasama dina hirupna. Well, tuh
Matak hakikat kasolehan mah lainna baju. Hakikat kasolehan lain dina gamis anu ngangsar, lain dina tasbih anu dicekelan. Tah hakikat soleh mah nalika hate geus teu geuleuh ka batur, teu rujit ka batur, teu cua ka batur, teu istren ka batur, teu panasan ku batur. Tah eta hakikat soleh nu sajati. Tiung ngaguyupuk pek tuluykeun make tiung sing alus. Ngan lamun ibu bisa munian sirah kudu bareng jeung munian eusi sirah, mata kudu era. Lamun tiung ngaguyupuk tapi popolotot kasalaki, tiung badag kana gosip beuki, tiung badag teu kaur batur nyieun kasalahan bibir galing ngomongkeun ka goreng patutan batur, tiung nu mana nu keur dipake. Ya, genah pakades urang dia mah di sini ranting ngadun keprok. Oh kenyataan. Tuh. Matak saha tuh jalma nu bakal menang cahaya ilmu. Jawabanna ngan hiji kolbun salimun iwal ti jelema nu hate bersih. Lamun jalma geus hate bersih boga harta beuki loba hartana bakal loba jelema nu ditulunganana. Da harta cicing di jelema nu alus hatena. Tapi sabalikna lamun hate kotor boga harta beuki loba harta beuki adigung. Karek make kongkorong 5 gram ge kuat jiga 5 kilo. Lempang teh darah rongko. Lamun sesalaman jeung batur teh da eta pamer ali kuat digibeg-gibeg. Harta cicing di jelema nu kotor hate jadi alat pikeun pamer. Harta cicing di jelema nu alus hate hampura bakal loba yatim kabantu, miskin kabela, nu teu boga imah dipanggieunkeun. Tah eta harta anu sanyana mah. Pon kitu deui ilmu cicing di jelema anu alus hate, beuki luhur ilmu beuki tawado. Ari tawado teh boro-boro kolot budak leutik dihargaan. Tak ibu teh kudu kelalajo ti budak leutik teh apal Quran, budak leutik teh apal hadis, budak leutik tara salat, budak leutik tara ka masjid, tapi budak pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng. Coba ieu. Nu geus karolot kieu Quran dibaruka, hadis diaji, pangajian leket, salat ge osok, boro-boro jeung tatangga, boro-boro jeung dulur, amek ka salaki saminggu teu diolok ku duit hese cager. Nah ari budak teu apal Quran teu apal hadis pasea jeung budak tatangga 5 menit pakaleng-kaleng, ternyata aya nu mahal dina hate budak, yuladu alal fitrah, kasucian eusi jiwana. Matak pek hargaan manusia lain ku wujudna, hargaan manusia lain ku hartana, hargaan manusia lain ku pangkatna, gerah hargaan ku eusi hate nu sanyana. Sadil atuh da. Rambut gondrong bukan pembohong, alus hareupeun aluma jujur eusi hatena kajeun buuk gondrong. Daripada dijas make dasi duit negara dikokot gening bangsat. Matak ieu nu hadir teh kabeh ge palsu. Sagelis-gelisna ibu make make up pake blush on, sesengitan ongkoh aya kuring kabita demi Allah henteu. Naha sabab ieu mah keur nembongkeun kapalsuan. Dan nu aslina ibu malah nu ieu nu mana nu di imah wayah kieu sok mikirkeun nu di imah wayah kieu daster merengkel kameja ngalek-lek soek digegeupan ku salaki huak kieu bau kelek kumaha ceuk salaki kuat bau kieu paduli boga budak geus. Jadi urang teh keur nembongkeun kapalsuan nanagerhana asli palsu paloba mana kuring palsuna ceramah jiga nu heueuh nyaah ka fakir nyaah ka miskin nulung nu butuh nalang nu susah ibu karek lalajo ceramah kuring can lalajo bageurna kuring. Matak bisi ibu hayang apal aslina kuring pakades tinggal naik ka luhur panggung sae ceramah teh kudu kitu yen urang teh kudu nyaah ka fakir miskin ayeuna mah kieu we amplop moal dibikeun cing teu nama ke jeung moal dibikeun ceuk salira kudu nyaah ka fakir miskin salira mah lain bereun mobil boga imah boga sawah boga tak ayeuna mah kieu we amplop urang bagikeun ka fakir miskin kumaha ceuk kuring tong kitu des lain tadi nelepon atuh hanas datang nu beunghar asli palsu punten palsu matak ibu tong kabita-bita teuing kudu beunghar dek beunghar kumaha dek geunah cicing jadi jelema beunghar kumaha lamun hirup ngabanding-banding jeung kabeungharan batur teu narima kana kabeungharan diri sorangan. Imah hiji hayang 2 sertifikatna kabangkeun, mobil hiji hayang 2 BPKB-na kabangkeun, hareupeun batur gaya imah 2 mobil 2 tong eusi sirah ngebul tiap bulan setoran hungkul. Matak hirup manusia nu alus mah nu tumarima. Boro-boro urusan imah, boro-boro urusan sawah, boro-boro urusan motor, awak ibu bentukna kudu ditampak, matak tong dirobah, irung pegek, duli. Ieu menurutan juga arti suntik, teu nyaho nyangeyeng.
bulu panon ibu geus ponok antep tong dirobah bulu panon ponok pan ngeunah kucap-kicap ge hampang tuh ieu mah dipanjangan diluk-luk ka luhur atuh numpuk urang teh wajib nu berat kiceup balik ti dieu marawa motor gelebuk angin badag nilep bulu panon duanana ti kusuruk kana solokan kakara sadar ya Allah lain Allah dudut bulu panon awak montok gede duli tarima weh cirina salaki nyenangkeun ieu mah awak badag dipotonya ngeyeng cing teh kunaon ibu dipotonya ngeyeng ngarah ka tempo langsing eta teh penipu aya dina foto di tempo langsing palebah diajak panggih wow manggeus tarimakeun ieu mah pedah montok leos ka kantor desa senam 2 tahun leuheung mun jug langsing da kalah ka beuki meber beres senam teh nah ada eta geus senam teh goyobor comro misro liliwetan ongkoh toong salaki meotan mikiran hutang urut baso matak jadi manusia nu ngeunah eueuh deui jalma nu narimakeun jelema sangsara narima kana kasangsaraan pan sabar jelema beunghar narima kana kabeungharan pan bager tuh ngeunah nu beunghar bager nu sangsara sabar ibadah duanana ge nu paling paur jelema sangsara teu narima kana kasangsaraan sik-sik melik sulit ati goreng pucus belang bayah batur nyen gedong nyeri hulu batur meuli motor ratug angen batur meuli sawah muntaber batur nyen imah modar keur mah sangsara kata mah rudet mata hirup jelema nu senang adalah nu narimakeun ai ngaran-ngaran takdir Allah Pak teu pilihan nana gerhana tempo ku ibu aya merek pi ustadeun eueuh demi Allah abdi geus sadar di mana ya ustad merek ieu ustad mah udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek tasbih cekelan turun tina mobil wilujeng sumping al mukarrom coba ka urang datang teh well eueuh nu assalamualaikum aya warung belah ditu palih mana cing teu nu pangaosan kalem we cenah nana gerhana ge bakal telat bari ka urang teh nah sabab batur lalajona bajuna batur lalajona wujudna teu nyahoan eusi hate nu sanyana matak saalus-alusna kurung tetep jadi parab cacing taneuh ibu geulis kawanti-wanti endah ka beda-beda maot 7 menit bongkar tinggal tulangna mangkaning glowing alah skincare lebarnya euy tah lamun goreng patut boro-boro 7 menit 70 tahun cacing sudi ngadahar kekeh nu kudu kurang diomean malain banget-banget teuing tah hate heuh hate nu kudu diomean kurang mah dari banget mah gampang hayang skincare hayang bodas meuli skincare ngan kudu sadar banget bodas punuk renge manusia mah kekeh pana ai pana teu ruksak mata keur naon urang ngalusan perkara nu bata ruksak sok ngacung di dunya aya jelema tenang eueuh da alam ketenangan malain dunya mah disebut pana ai pana teruksak matak jelema neangan ketenangan di dunya moal kapanggih pakades katempo tenang boro-boro tenang MBG caga can datang nana gerhana katempo tenang pedah loba nu ngulem beung ka ditu beung ka dieu boro-boro tenang bapak lieur beger ge hese nana gerhana ngebonceng awewe gujrud salelemur Allah ya ustad ngebonceng awewe na kudu doma jadi urang mah ukur nuding ketenangan batur padahal dunya mah lain tempat tenang mata geus hirup patong loba ngeluh Pak Kades ngeluh capek jadi kades teh eureun atuh ibu loba ngeluh kieu geuning hirup di dunya teh geura balik ka akhirat jug alam tenang mah lain di dieu alam tenang mah engke di alam akhirat matak lamun jelema hayang tenang di dunya moal mangih da lain alam tenang alam pana ai pana teh ruksak apan awak ibu ge ruksak heueuh naon itu diriweuh pisan oprol tah kakara sapanjang ceramah 20 tahun digembrong nu gelo kieu aing matak sageulis-geulisna banget ibu angar kudu make geulis jeung hatena darengekeun yo geulis heueuh tapi ka salaki sasangkleng dibere duit leutik tapi ka irung jeung bibir jeding-jeding mah hikene nya sakieu lalaki teh butuh geulisna bapak butuh teh adat alusna bener kadenge meureun tah nyao ate
Matak jalma nu bakal kaancikan ku ilmu adalah jalma nu hatena alus. Matak hakikat urang teh palsu, saha atuh aslina? Innallaha ma'ana, hirup bareng jeung Allah. Ieu pangajian nah jeung Allah teu percaya. Isuk ngayakeun deui pangaosan, tempatna di dieu keneh, nu ceramahna kudu ustad setempat, mungkin teu jamaah ribuan jiga ayeuna. Tah geus kajawab berarti ieu pengajian lain jeung Allah, jeung naon? Panasaran hayang nempo jelema anu na TikTok. Nana gerahana ceramahna nah jeung Allah tong wara percaya, ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan, datang moal. Amit-amit Gusti. Ari awak pengajian hate sudon kitu. Ngulem acan mayar acan, nah geus nangtukeun moal datang. Ieu teh pengajian lur omean hate. Lamun kuring ceramah teu dibayar tuluy kuring teu datang, catat ku ibu berarti ceramah kuring lain jeung Allah tapi jeung duit. Matak baheula zaman Ibrahim jelema nyembah berhala, poe ayeuna jelema poho ka Allah tapi ingat kana duit, naon bedana jeung berhala modern. Well. Geuleuh atuh da. Matak lamun hirup jeung Allah tiron, niron kana sifat Allah, niron kana kahayang Allah, nampak kana kaputusan Gusti. Eueuh deui kaputusan nu paling hade iwal kaputusan Allah, teu aya sifat nu hade iwal sifat Allah, teu aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah. Paingan urang rugi, paingan urang jebleh, paingan urang tetenang, urang mah da jarang ngagugu kahayang Allah, ngaguguna kahayang diri. Dekul ibu nyunatan budak, boga duit 2 juta mahi. Leos ka doktor, gula ser 750, nyesak keneh 1.250.000, meuli hayam, pencit, nyieun bakakak, der tumpeng, balak kecerakan, barudak, tuh beres. Oh dah hayang dangdut, tong nuding hayang Allah da malaikat teu joget. Naboh dangdut 5 juta, bajidor 8 juta, wayang golek 60, bubar hajat, jebleh di masjid. Kalau bah ditanya cinta kunaon mang ceurik kamari mah joget, kieu cenah bubur hajat gede hutang, tah lain takdir Allah, lebok kahayang. Kahayang Allah jeung kahayang urang hampura sok pajauh, matak urang teu tenang hirup, lain ngagugu kahayang Allah, tapi ngagugu kahayang nafsu. Bener? Ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot bae. Mun ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar ai jadi jeung nu petot leg-leg we. Da Allah teh maha uninga kana kaayaan hate ibu, cantang tuh ibu sanggup dibere kasep jeung beunghar, cantang tuh hiji galak timuru, WA dipariksa, telat balik bakal dicarekan, kasep beunghar sieun dipaok batur, coba jeung nu petot deuk balik heug teu kajeun. Asli jeung nu petot tah. Malahan ditawaran, Pak bilih bade salingkuh. Nah ibu mah jeung nawaran daek salingkuh, beda sidik atuh petot kitu biheung payu. Mata kasep beunghar teh itu adalah ujian hirup. Hakikat kahirupan niron kana sifat Allah. Ari sifat Allah teh ya Rahman, wahai Allah nu maha welas, maha asih. Jadi urang hamba Allah kudu boga sifat welas jeung asih. Nempo budak yatim hayang mere, nempo nu miskin hayang mantu, batur teu boga imah pangyieunkeun, batur teu usaha, cing atuh nu baleunghar teh pek beelian tanah serenkeun ka nu miskin, meunang 5 karung kaakangkeun sakarung keur maneh 4 karung, hirup jelema teh lamun kitu kabeh, da ieu mah nu beunghar teh licik. Padahal nu miskin mah gede jasana, aya nu maot pangheulana nyokot pacul si miskin, aya nu maot pangheulana nyokot pasaran si miskin, anu tahlilan si miskin. Matak lamun aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik, maot si eta pikeun paculna mangga nyeun kuburan sorangan. Manusa mah butuh ku batur, matak ulah coba-coba goreng jeung batur. Naon alasan urang kudu goreng jeung batur naon? Peda batur boga gedong urang teu tuluy amek eta mah panas. Peda batur maju usaha urang teu tuluy keheul eta mah sirik. Jelema nu panas jeung jelema nu sirik hampura hirupna jeung saha? Jeung Allah. Allah tara panasan, Allah tara sirik. Jelema nu panasan hirupna lain jeung Allah, tuh saha we gereteangan nu ngadidik titah panasan saha? Aral atuh da. Kadinya deui euy. Poho. Kumaha? Sabar. Baik bacakan ibu kaluhur gresok. Nya.
bae antep da moal paeh digegal nu kitu kene kalem tuh mata hakikat kahirupan teh manusia mah gumantung eusi hate jadi ilmu teh atuh kumaha ilmu teh lain nabi wir bapak wiridan subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah eta mah wiridan mana gawena ulah ari wiridan jiga nu nya subhanallah maha suci Gusti Allah ari hate kotor dikukut naon beda jeung kadongdong lemes luar rumet eusi tah cek si mang gitu subhanallah maha suci Gusti Allah kudu rada era lamun ngomong subhanallah ari hate kotor dikukut pan subhanallah teh maha suci Gusti Allah berarti urang diajar ngabersihkeun eusi hate tong geuleuh ka batur tong rujit ka batur tong cuak ka batur tong ngewa ka batur tong lalajo ka goreng patutan batur saban-saban manusia bener jeung salah pada boga daya kedul pada boga alus gorengnya pada boga itulah ngaran manusia di mana jelema nu teu salah tak eta talung kene jelema ceurik ku dosana daripada jelema bangga ku ibadahna talung kene jadi jelema nu ceurik ingat kana dosana daripada jelema nu ibadah tapi sombong ku ibadahna tempo ceramah kieu bapak-bapak ungek-ungekan bari rurat reret ka dulurna maneh sanu kitu kitu subhanallah teh butuh bukti anu nyata dina gawe subhanallah maha suci Gusti Allah hate gerapikeun sirik ulah geuleuh ulah rujit ulah cual sasalah salahna batur teu boga hak urang ngewa kanu salah sabodo-bodona batur urang teu boga hak ngahina kana kabodohan batur satebalik-tebalikna batur teu boga hak urang nyaritakeun ka goreng patutan batur naha batur boga salah urang ge sarua pada boga salah keur nyumput sebenarnya benernya iya mana pika batur salah teh renyem bibir teh ngomongkeun ka goreng patutan batur teh ibu teh boga anak boga incu boga buyut boga udeg-udeg boga kakait siwur tuh lalajoan ku ibu awi sadapur awi teu lempeng kabeh nu bengkok ge bakal terjadi tong lalajo keluarga batur anu bengkok kade bisi keluarga urang leuwih bengkok ieu mah anak batur baong teh kuat bibir teh tong deukeut jeung si eta haram jadah kalakuanana teh nyaho isukna incu manehna nu haram jadah kumaha ceuk itu hakan kali eta tong lalajo ka gorengan batur lalajon mah ka gorengan diri nasaha urang da ibu ge dihargaan ku batur lain ibu nu berharga Allah we keur nutupan ka gorengan ibu tuh karek heuh bener coba da bapak ge dihormat batur lain bapak nu terhormat Allah keur munian ka gorengan bapak coba lamun ku Allah dibuka ka gorengan ibu jeung kuring cantang tuh manusia aya harga dirian sok inget-inget saha baheula ibu keur parawan sok inget-inget nu lalajo layar tancel pasarung-sarung jeung lalaki bari teu di kabin teh saha tah ieu bapak-bapak saha nu nolol tina janela imah rana rek dipeletok ku hancib teh katutupan Allah maha uninga karena catatan kehidupan orang keur naon ngahisab batur awak orang ge bakal dihisab matak tong lalajo ka gorengan sadil atuh da ieu mah da amit-amit matak hakikat kehidupan mah gumantung hate ibu nyebut alhamdulillah alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah mun urang geus ngomong alhamdulillah sadaya puji kagungan Allah nah habet asa kapuji wae deuk tahajud ETW tahajud beres tahajud batur mah ka pasar ieu mah cicing we di imah kurumuy tatangan nanya kunaon mana teu ka pasar keur tahajud beuting naon jadi ria tina alhamdulillah barang bere ka fakir miskin kudu we dipoto cepret foto alhamdulillah parentu sentinen nu dibikeun 100.000 fakir miskin ditagogeun saumur-umur nu kitu teh duit lapur amal lain mikir atuh seserakan geus maca Quran teu ada serak cing teu kunaon geus ngaos Quran jeung shalawat sababengi kumaha sia we buka kongkorong jepret foto alhamdulillah 40 gram dari suami kumaha cek tetangga saha nu nanya genok keur jelema nu asa kapuji hirup mah genok ibu matak alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah puji tanu Allah matak urang matong hayang dipuji batur da puji manu Gusti
Kedua, alhamdulillah teh alat pikeun bersyukur, boga imah alhamdulillah, budak sekolah alhamdulillah, boga duit alhamdulillah, salaki bager alhamdulillah. Eta mah karek ngomong alhamdulillah can katempo dina gawe. Lamun ibu hayang lalajo jelema alhamdulillah boga gawe, gedong boga, sawah boga, budak sekolah tah wayahna tong ngarep-ngarep pamere ti nagara nu disebut BLT teh. Iya mah gedong boga, sawah boga, duit boga, budak sekolah, ari kades dicarekan, kades gelo. Cek teu kunaon nyarekan kades, batur menang BLT aing teu. Pan ibu mah beunghar, dia ada hayang, tak eta teh jelema munafik, ari ka Allah minta beunghar hareupeun pamarentah ngaku miskin. Allah. Palebah ieu pisan ceramah kuring anu pakades jadi ngabelenyeh teh. Ceuk hate pakades, lebok. Gedong boga, sawah boga, budak sarakola, alus nama urang teh mere, lain di beunghar nu sajati menang BLT, imah boga, sawah boga, duit boga, tapi menang BLT kieu punten kades moal nampak nya ge ngaran emak aya dina data ngan wayahna ieu duit ditampa ku emak ngan pangmikeunkeun kasih miskin kasih yatim tah eta beunghar anu sanjana. Kumaha Allah Allah depan ibu ge henteu. Alhamdulillahirabbil alamin. 8 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah nu maha agung. Keagungan Allah kudu nyampak. Allah nu maha agung berarti kesombongan ulah aya. Ieu mah nu dibaca Allahu Akbar tapi hirup sombong wae. Asa lieur mana Allahu Akbar. Komo la ilaha illallah mah. La ilaha illallah, teu aya di pangeran angin Allah, teu aya sifat nu hade iwal sifat Allah, teu aya kahayang nu bener iwal kahayang Allah, teu aya keputusan nu paling bener iwal ti keputusan Gusti Allah. Manusa mah tinggal narima la ilaha illallah. Nana gerhana aya ditakdirkeun ku Allah jadi penceramah mah kajian kieu jadi we. Tah cobaan ke mah RT gamis sing ngangsar udang sing badag moal aya nu ngulem. Kumaha ceuk rakyatna aduh RT anyar tobat. Nah takdir lain ayana baju matak ngeus ngahargaan teh ulah karena beungharna. Ieu mah jelema beunghar goreng kalakuan loba pengikutna. Nah ari nu sangsara bari alus kalakuan kuat direret ku juru panon. Lamun nu beunghar jadi donatur masjid gering saeutik pada ngalongok. Nah ari nu sangsara pedah tara ka masjid setengah paeh diarantep. Aduh keprok. Tong sok legeng hirup mah ukur disebut batur. Nana gerhana disebut ustad. Urang nama emung disebut ustad ge emung. Naha sieun teu akur jeung gawe hanah disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur geuleuh ka batur ngadodoma batur ngomongkeun batur na kudu kitu ari ustad. Ustad mah warasatul anbiya pewaris nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Sok ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud. Lamun mah di dieu aya nu baruh lain tahajud asam urat eta. Nabi ngawariskeun ilmu bager, ya Rasul aya korma, korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk, lauk disair dibikeun. Nana gerhana cek batur ustad, penta jamna dibikeun moal. Alus udon teh haben we. Teu cager-cager hatena teh. Jawaban pertama itulah jawaban jujur. Dibikeun moal. Wah, kabeh teh berarti awak pengajian hatena mah rudek. Mun cek ibu jam tangan kuring di penta moal dibikeun ta ibu teh lalajo kuring coba rampak kana awak ibu. Lamun ibu boga barang anu alus di penta ku kuring deuk dibikeun moal. Sesama jalma pedih tong sok silih omongkeun. Nari urang lalajo batur geuning ngarampak awak sorangan ge sarua nasib Pak. Matak gerak eureun lalajo kagorengan batur taung hayang nyaho kana kasalahan batur gerak rampak jeung kudu apal kana kagorengan diri sorangan sehingga urang teu hayang dihargaan lantaran can pantes urang dihargaan, teu hayang dipuji lantaran urang can pantes kudu dipuji. Bener. Ieu mah da hirup teh asa kaparuji wae aral. Heeh, aral kurang metuk kudu da. Bae tuh ibu kunaon jadi randang orang-orang budak jadi korban rumah tangga awut-awutan tong nuding Allah ibu nu goreng adat apa duli teuing nah cenah asa ka ibu wae iraha bapak nah tuh ulem we ulemna we mau baligna awewe atuh kitu
Ibu jadi ranang orang-orang, budak jadi korban, rumah tangga amburadul. Tong coba-coba nuding Allah. Naon atuh adat sorangan garoreng. Ah, ku ngalalawan teu henteu ngaku teh. Asup pakai aing mah talung turun dah. Nah. Pek ke panggung maker maneh ah. Bodohnya genah di dieu ningenan. Ibu jadi ranang orang-orang, budak jadi korban, tong nuding Allah, salahkeun adat sorangan. Lamun ngamak ka salaki ngaran sato kala luar atuh da. Pada salaki saminggu teu usaha, si bagong molor wae. Saha nu ngeunah lalaki disebut bagong, untung salakina pinter naon mana nyebut bagong, berarti sabeupeting aing hees jeung bikangna. Kumaha cek anak mamah bagong, bapak bagong, ari abdi ya anak begu jang. Ragrag talak budak korban, rumah tangga awut-awutan kakara sadar ya Allah tong nuding Allah. Laku lampah urang anu aya kasalahan. Pariksa geras. Kumaha atuh carana lamun rumah tangga jeung Allah lain kudu kitu. Ala bidzikrillah tatmainul qulub. Hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran. Ibu amak ka salaki wirid. Aku geun banget ibu kana beungeut salaki subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Amak keneh cekek saeutik Yasin. Pan salaki teh nangkep bari maca ayat kursi. Da disangkana jurig cai nu asup. Kebro duit 2 juta tangkep ku ibu. Shadaqallahul adzim. Rumah tangga anggar budak teu korban. Itulah fungsi manusia nu hirupna bareng jeung Allah. Matak hakikat hirup mana jelema nu bareng jeung Allah teh mana? Jelema salat cantang tujung Allah. Loba jelema salat tapi bubar salat melak cangkeng dina kelek asa aing pang salatna. Berarti salat lain jeung Allah jeung sombong ngaranna. Ari heueuh atuh. Da jelema salat jeung Allah mah bakal katempo dina tindakan, dina ucapan, dina perbuatan. Lamun bener salat jeung Allah, hiji bakal katempo sidqul qauli. Jelema salat jeung Allah sidqul qauli, bakal alus ucapanana. Era ku bacaan salat nu alus, piraku ari bacaan salat alus ari ucapan nganyarikeun batur. Karek samet alus bacaan can alus dina ucapan. Lain wel-wel pan ibu nu kitu teh. Ari dina salat mah jigana arenya bacaanana wajah tu wajah aralus dina bacaan salat mah tapi nah tatangan jadi hate ku bibirna tapi nah jeung dulur teh akur lantaran lambaina berarti eta salat karek alus bacaanana can alus dina ucapanana. Bener eta saladar nepi ka dinya. Nah atuh. Kadua ka dieu. Ageun bae sok cicing di dieu. Anu nomor kadua jalma salat jeung Allah mah layinul gandeng beurnya teh gandeng ditutupan eta ceulina heukeun bae. Anu kadua jalma salat bareng jeung Allah mah layinul qalbi bakal leuleus eusi hate. Dihina teu ngalawan, dipitnah tara ngalawan, dituding tara ngalawan. Kade jelema nu leuleus hate hirupna geus lain di dunya tapi hirupna geus nyaho alam akhirat. Ibu ngahina batur sebenarnya lain ibu keur ngahina batur tapi ibu keur ngahinakeun diri sorangan. Bapak ngaragrageun darajat batur lain keur ngaragrageun darajat batur tapi sebenarnya urang keur ngaragrageun darajat diri sorangan. Matak dihina tong ngalawan, dituding tong ngalawan, dipitnah tong ngalawan. Tuh lalajuan buah buruk, nu buruk tong dipetek, nu buruk tong ditaekan, nu buruk tong diala. Buah buruk mah ragrag. Bener teh? Ibu dihina, dicaci, dimaki, buah buruk teh. Tong ngaladenan jelema nu kotor hate lah lieur lah. Sabab disingarepan jelema nu kotor hate mah sagelis-gelisna ibu disingarepan ku jelema kotor hate anger meuni geumeulis. Sahebat-hebatna Pak Kades nyieun program disingarepan ku jelema nu kotor hate moal kapake Pak Kades. Yah datang ke pangajian asa kapuci Kades. Hate. Matak hirup manusia mah tong disingarepan ku ngewa, tong disingarepan ku resep. Jelema nu resep ngomong goreng jadi alus. Ngomong disingarepan ku kangewa ngomong alus ge jadi gitu matak balik deui kuncina hate. Bener ya. Sadih heuh kuat ngesang ge aduh. Nya ngesang nya dicocok. Nya lapar. Geus. Cing besi ibu hayang diajar balik kieu we. Nya.
nalika lalajo kasalahan batur biwir jempe teu ngomongkeun ka goreng patutan batur eta teh tahap pertama dina diajar Islam karek heueuh bener coba lamun bapak jeung ibu hayang diajar dina Islam pan Islam teh agama salamet teu nyalametkeun jelema nu hayang salamet kan kitu mun urang hayang salamet dina Islam lalajo ka goreng patutan batur biwir jempe geus teu hayang nyaritakeun kasalahan batur naha make jeung teu hayang nyaritakeun kasalahan batur urang nyaho kana kasolehan diri urang nyaho kana kasalahan diri nalika urang ngagogoreng batur batur ge bisaeun ngagogoreng urang nalika urang ngaragarageun derajat batur ge bisaeun ngaragarageun derajat urang akhirna Islam lain maju kalah siri cokelan kana kagoreng patutan sewang-sewangan weh ya ayeuna teh masjid sa-RT daya 3 bari eusi eueuh teh tapan parebut utak-utak jeung jeceng teu beres-beres ceuk nu jeceng nah hadi utak-utak ceuk nu utak-utak nah jeceng matak naon lamun umat Islam silih ajenan atuh wajar aya perbedaan komonan nagarana mah beda pisan pan ustad mah abdi apal udang badag gamis ngangsar sorban ngagaplek koloyong kuring kieu jiga ojek online bae we sahadat sarua Islam sarua nabi sarua kiblat sarua Ka'bah sarua Arab sarua naon nu make jeung akibat make jeung kudu pasea geura areureun pasea babaju teh ngewa tuh tempo Israel jeung Palestina keur perang dibantuan ku Iran dirudal pan Israel ku Iran kelentung jegur eta rudal kuat kena karena sasarannya eta ka Israel nah di Indonesia bantuan tara tepat wae karena sasaran anak ada ngomongkeun Iran geus urusan baju mah bebas-bebas wae lah ieu tah kunci hirup mah hat matak hirup tong legeg lah nu geulis tong sok bumelis ngewa lah ngewa da geulis teh 30 ka handap tungguan geus 45 ka ditu pan ieu ge ibu-ibu teh baheula mah bentangna urang dieu ayeuna mah bentang teu ketit-ketit acan kieu boga budak hiji gumelis 2 cumentil 3 pakusut 4 awut-awutan boga budak 5 budak deug awak ngabeugahan bapak ge sarua baheula keur ngora ngadar sukro dorok mata keuseup nu ngadenge geus kolot mah ngadar sukro ngadon mengbal di jero sakapeung mah huntu kateleg sukro kaluar jadi manusia teh nambahan umur teh kudu nambahan kadewasaan ulah nambahan umur tapi boboloneun keneh dina kahirupan matak hakikat nu alam kahirupan. Waalaikumsalam ibu di mana ibu teh waduh Cibanen ibu paling ditu heula omah wios-wios rewas ai si eta deh kalau ngahulang atuh teh Pak ento urang teu ngaku matak jawaban innallaha ma'ana teh eusina teh pek gerasili ajenan da Islam teh rahmatan lil Islam teh rahmatan lil alamin Pak aya ngaran-ngaran Islam rahmatan lil alamin gerasili adenan sanajan urang teh beda deuk NU deuk Persis deuk Muhammadiyah deuk Jamaah Tabligh deuk syariat Islam tetep sarua agamana tetep sarua nabina tetep sarua sahadatna nu ngabedakeun mah iwati ego sewang-sewangan ibarat ibu pasea jeung salaki na memangna salaki musuh ibu ibarat salaki pas jeung pamajikan nah memangna pamajikan teh musuh bapak yeuh musuh nu sabenerna mah lain salaki lain pamajikan tah ego sare jeung urang keneh dahar jeung urang keneh ai pasea kuat jeung ngeurepan perang atuh da kesal paribasa dikit-dikit janda geus jadi randa mah 10.000 teu datang-datang da urang ngusahakeun mata kenikmati geblek salaki teh sanajan leutik usaha dengekeun salaki datang ti panyobaan papageun lawang panto hegrengkuh bapana geuning sumping cokot leungeunna suntangan suntangan pok ngomong cokot cai nu tiis bikeun ka salaki bari teu make gula bapana punten cai teu gula-gula acan suruput ku salaki diinum katanya jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi pamajikan ka salaki kajeun teh manis dibikeun tapi baeud bari ngocobrot hayang nyeblok
Ngeus dibere cai, bapak beli teh acan ibak mangga ka jaman heula dekul salaki ka cai, siapkeun ku ibu odol, sikat jeung sabuna, ngeus mandi, sabut ku ibu, ta ieu sarung, ieu koko, ieu kopiah, kebutkeun sajadahna, dekul salaki salat, beres salat kuliwat ibu ka hareup, nyuuh nalahuna dengekeun. Nyuuh nalahunan salaki, pek ngomong si bener bapana puputon kemang kedaton buah kolbu jeung ceban jiwa akang teh hormatan abdi daman abdi ti bareto nepi ka ayeuna rumah sa pamajikan can bisa nuju gemakeun deui salaki. Hapunten sepuh. Ibu-ibu kieu eta teh tenanana eueuh nu kitu teh. Kala kieu we. Tak ngomong beladenya mah eueuh pisan. Nu aya ge salaki datang teh langsung nagok menang duit teh. Ceuk salaki teh boro-boro Senen. Senen jeung Bang Emok. Gaduh kene itu ibu kasih itu. Kudu kitu ibu ka salaki teh ta eta tandana bener. Odok cek ibu teh odok urang ge kasalaki kitu ngan salakina kudu nu kumaha heula atuh. Kakara keprok dasa dibela. Lalaki nu kumaha bu, lalaki nu tanggung jawab, hayang geulis pamajikan, dangdanan, hayang nurut, contohan, hayang jongjon, rasikoan. Nah bapak jadi rai geundek rai pias. Hayang gelis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan, paingan pamajikan baeud lain salah pamajikan bapak nu kurang rasiko lur. Dititah nyangu biasna Allah, titah masak pasakanna Allah, titah jajan duit kegeletekan, budak ngamuk hayang jajan salaki nganu ngajedog, nguteuk lalaki teh atuh. Jadi lamun ke urang digulung ku bapak-bapak lawan ku ibu. Sabab tugas lalaki mah hayang gelis dangdanan, hayang nurut contohan, hayang jongjon rasikoan. Kumaha lamun pamajikan baeud? Yeuh Pak tipna, lamun pamajikan baeud ulah sok dibaeudan. Pamajikan keur baeud dibaeudan mah 2 tahun can tatu anggeus. Ngalawan kaum ieu mah moal meunang lur. Bapak TNI kumis badag, awak gede, hohoak sesentak datang ka imah, nah telat. Punten. Pak Kades pidato gagah hareupeun rakyat siap datang ka imahna nah telat di desa rapat heula ban ditu di mana di bengkel anu warung deket rana tuh juk kitu Pak sabab ieu mah memorina terlalu kuat nah telat rapat rapat baheula lagi keur bobogohan telat teh geuning bobogohan jeung nu lain eta 20 tahun ka tukang dibahas keneh matak ibu-ibu mah sabaraha giga eta memori kuat teuing lalaki mah 5 menit anggeus atos mah bapak nu salah tong kitu wae atos bapak minta hampura lalaki coba jeung ieu da bongan ku Allah na geus ti dituna kitu inung kakara bapak mata kurang mah Pak dawag gede sorak kumis badag taluk tah ku ieu mah ya Kang urang akang ge sarua nya iwal kuring dan teu keung teu urang tara keung ku pamajikan datang ka imah da eueuh pamajikan anak jadi lalaki teh nu kudu tanggung jawab kanu jadi pamajikan matak iya judulna muludan teh deuk naon mi eling kalahiran nabi mi eling akhlak nabi ulah eling kana lahirna teu eling kana akhlakna muludan menang tapi jeung tatangga paseh wae muludan menang jeung dulur teu akur wae muludan menang tapi pedit anger wae muludan menang ka masjid kalud wae muludan nu mana lur cuk ibu-ibu mun nyindiran aya kira-kira kasindiran balik atuh kitu muludan teh lain sebatas mi eling kalahiran nabi tuh judulna ge deuk mi eling ka akhlak Kangjeng aya lahir nabi mah enteng tinggal ngapalkeun 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah Ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah 12 Rabiul sok ngomong aing ngomongkeun batur tarik gigian hese 12 Rabiul poe Senin Ibuna Siti Ramana Sayyid Abdullah 12 Rabiul poe Senin tahun gajah Ibuna Siti Aminah Ramana Sayyid Abdullah aya naon dina angka 12
Nana gerhana aya naon dibalik kalimat nana gerhana aya kelahiran kuring keur waktu gerhana karek mata kuring dibere ngaran nana gerhana sabab kuring lahir keur waktu gerhana kira-kira panon poe bulan dalaman panon poe mah tutung kolot baheula mere ngaran nana gerhana lantaran kuring lahir keur waktu gerhana wedalna wedal jumaah cekolot baheula jumaah mah alus lamun menang jodoh poe rebo sabab aya cenah ieu nini poe rebo teu sudi kajen deuk neangan jeung Salasa beubeudi budak ngora daripada rebo geus kolot diajak sare ngadon batuk haban kudu ngabal seman cek kolot jumaah teh kudu jeung rebo jumaah cai rebo daun dipelakeun kana taneuh babari jadi cing teh kumaha man halodo garing kabeh nu paling paur rumah tangga Salasa jeung Salasa kalau bapak saya ngaduruk imah seuneu jeung seuneu tanu paling edan pisan jumaah jeung jumaah itu cai ieu cai teu boga beas jebleh duanana atuh paeh teh dahar jumaah nak tuh kuring genep beja-beja bisa anu bogoh ka urang genep aya nak tuh genep pek daripada neng mengatakan cinta kepadaku lebih baik panggil namaku dalam tahajud eta atuh pek puasa genep poe tibatan payung ngadon begung budak ibu oge pan ngaranna neni pasti Senin asa Salasa abo rebo iis kemis jumaah kumaha lamun budak bapak ngaranna sarbo heuh asar rebo jeung jumaah nyata bapana Abbas inuna kompas komban budak jadi di balik nama teh aya sejarah yang tersimpan Nabi Muhammad lahir tanggal 12 aya sejarah yang tersimpan naon angka 12 Pak angka 12 teh hiji Nabi lahir 2 sapeting 12 jam berang ge 12 jam satahun ge 12 bulan 12 jam setahun gitu dari pengajian geus tunuh teh henteu 12 ibu salamet kuring salamet ngan sakadar ku angka 12 naon eta angka 12 iman Islam ihsan sekali lagi iman Islam rukun iman seberiji rukun Islam rukun ihsan hiji tilu hiji rukun iman seberiji rukun Islam nah genep jeung 5 11 tambah hiji tuh paingan cekolot urang dieu kadejang sing balik kalakuan lamun maneh teu balik kalakuan cilaka berarti kolot urang nepi kadinya iman Islam ihsan iman pengertianana hiji tasdikun biqolbi 2 iqrarun bilisan 3 a'malun bil arkan jelema iman yakin ceuk hate ngomong kulisan katilu migawe ku perbuatan matak jelema iman teu mungkin ngahina batur teu mungkin ngaragrageun batur teu mungkin ngaledek batur teu mungkin nuding batur naha jelema iman mah yakin kana hukuman Allah pek ngomong kudu sesuai jeung pribadina jeung nu katilu pigawe sesuai dengan agamana maka Islam jadi cermina sok nunteng ibu teh kana Islam aya teu agama nu nitah ngomongkeun batur aya agama nu teh papalotot ka salaki aya agama Islam anu teh pedit ka batur aya teu agama Islam nu kudu ngewa ka batur heunaha atuh berarti urang teu ngeunteung kana Islam nu sanyana lamun bener urang Islam enteung nu pangsampurna adalah Islam teu nitah pedit maka Islam bakal bager Islam teu nitah goreng ka batur maka Islam moal ngagoreng batur Islam teu nitah cua ka batur Islam bakal mika cinta batur Islam teu mungkin tukang ngadu domba maka umat Islam moal mungkin ngadu domba mana Islam nu sajati teh mana atuh woi ieu maju batur saeutik teh ceding-jeding beunghar saya teh nyegik aral jelema kitu kos lain Islam wae hirupna teh tuh kumaha Bu nu beunghar teh nuyul tos penak ibu jeung tuyulna oh teu acah hoyong henteu umat Islam mah ngeunteung umat anu jelema iman mah ngeunteungna kana Islam 12 Rabiul Awal poe Senin tahun gajah iman Islam ihsan carana 2 kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah na teu era urang nyebut asyhadu anna muhammadar rasulullah tapi pedit ternyata kalakuan si korut na teu era nu diomongkeun muhammadur rasulullah tapi sombong leuwih ti Firaun
Na teu era anu diomongkeun Muhammad tapi naha pedit ka batur geuleuh ka batur rujit ka batur cua ka batur Muhammad nu mana nu keur diomongkeun lur. Lamun urang ngomong ashadu anna Muhammad Rasulullah abdi nyaksi Kangjeng Nabi Muhammad utusan Allah geura taong akhlak Nabi sabab innamal buistu li utamima makarimal akhlak laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Yo urang lalajoan akhlak Nabi seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara bareng seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara tadi akhlak Nabi seuri kanu baeud mere Allah nanya kanu tak sekali di seuri kanu baeud eta nanya seuri aleuh tak tektok gitu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara saha di dia anu boga sifat kitu tuh Pak Kades besi ibu hayang percaya oke. Iya warga Pak Kades kabeh pertanyaan bahasa Pak Kades nyalon jadi kades nah iya kabeh nyoblos ka Pak Kades kabeh teu iya Pak Kades numpang tarik teh cirian BLT na coret teh tapi nalika ibu butuh ku Pak Kades datang tapi nalika ibu peryogi ku Pak Kades hadir padahal ibu teh nyoblos ka Pak Kades lamun ningang kana nagerhana di cirian teu nyoblos datang Kades Pak Kades menang BLT dicoret ku aing lain pendukung. Tapi nah Pak Kades teu kitu itulah sosok pamimpin ngan hampura pamimpin macet ilmu kolot mau ngamuk gajah meta pamimpin bagianana mau ngamuk gajah meta pamimpin bagianana urang mah rakyat bu lamun dina peuting ieu aya maung tapunten urang mah rakyat urang balikeun antep Kades gelut jeung maung urang mah yakin lamun Kades gelut jeung maung nu eleh teh da Kades saking ku hese-hesena jadi pamimpin nepi ka maung kudu eleh maung nu aya lain nu belang maung nu aya lain nu ngeteng tapi maung nu aya tah nafsu sorangan mata gerateangan pamimpin teh ulah anu pamimpin borangan teu beunghar sieun teu dahar sieun teu beunghar teangan pamimpin mah anu nyaah ka rakyatna nu deudeuh ka rakyatna nu apal ka susah rakyatna bisa nyusut cai panon rakyatna ulah hade keur kampanye jiga nu heueuh mensejahterakan rakyat sejahtera rakyat nu mana nu geus sejahtera nu beungtu puguh mah maranehanana sejahtera sorangan. Aduh, ibu teh satuju kena omongan urang. Ai satuju mengarah ditewak sararea. Matak di dia aya sosok nu kitu, Pak Kades nyaah we ka rakyat hadir we, kanu maot sumping, kanu pangajian datang padahal ibu teh nyoblos. Eta teh Pak Kades foto geus. Ah, ning tadi ayeuna mah geus ngaku nyoblos, waduh lah. Mata berat mata kuring mung jadi Kades teh demi Allah mending jadi penceramah genah jadi penceramah beletak beletuk balik gemol coba Pak Kades paingan teu sambutan ngadon diwakilan ku kadus nah sadar eueuh panitia ngamplopan urut sambutan matakeun aya nu urang silih ajenan kuring dakwah ku cara kuringna Pak Kades dakwah ku cara pemerintahanna hayu urang berjalan ku carana sewangan seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara saha Nabi bab muludan mana nagerhana teh era ceramahna ge naha teu mampu Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan doma di tengah jalan aya nu menta ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk itu jelema keur kuring weh kumaha ceuk Nabi kop milik maneh rezeki kuring urang geus ceramah da bakal di bahanan ti dieu teh pegat ku ibu di jalannya pegat lamun ibu menggati ditu abdi medek jalan ka ditu Nabi Muhammad mah dibere domba di tengah jalan ayeuna menta dibikeun nana gerhana ayeuna bakal dibere teuing naon dina dusna ngan mungkin amplop pasti menang pegat sok pegat di ditu deuk jalan ka ditu dipegat di ditu deuk cicing di dieu atau dipegat ka di dieu moal balik nepi ka subuh daripada lapur eta. Jadi bab muludan mah lain bab lahirna tapi bab nu dilahirkeunna Nabi ngalahirkeun akhlakna penceramah sebagai nana gerhana ge cantang tu mampu hate jiga Nabi Muhammad ieu ge sarua geura yuk mesti percaya init Nabi ke masjid aya nu nyeblok init ke masjid diseblok
balik deui ka imahna ceuk Siti Khadijah ya Rasul nah euih deui aya nu nyeblok kunaon ku tahi onta kumaha ceuk Siti Khadijah ibak deui we coba salaki ibu nah henteu tulus ka masjid aya nu nyeblok kusaha teuing da grup kampanye si Kades kumaha ceuk ibu tah bedaog kadek jelema kitu mah jadi ieu teh nu garoreng bibir teh Siti Khadijah mah ibak deui gebrus Nabi ibak deui ini deui diseblok keneh tilu balikan Nabi ka masjid diseblok wae kaopat balikan Nabi cicing heula naha ka mana nu nyeblok coba lamun urang banyak diseblok geus 3 kali mau turun gelo gelut jeung aing mau teh kitu geblus Nabi ka masjid cek Abu Bakar ya Rasul aya nu udur saha itu ternyata nu nyeblok Nabi kumaha cek Nabi urang longok kerennya Pak coba Bapak cek pamajikan teh Kang nu nyeblok akang teh gebareuh beuteung da mau teh ipongan lebok dorakati aing teh mau teh kitu urang ngariung we sahabat teh urang ngalongok cek Nabi teh ngalong saha ya Rasul itu jalmana leugeudeut tah cara ngalongok Nabi kieu mere heula ka karanita mere heula ka karang ngadoa sabaraha poe anjeun gering 3 poe geus ka dokter parantos beak sabaraha beak 1 juta ya ku kami digantian 1 juta naon nu karasa ieu da kule ngadoakeun jadi Nabi mah mere tuluy ngadoa coba ieu ngadoa tuluy mere henteu RT jeung RW pikasirieun RW nu gering RT nu ngalongok RW penyana gering cek RT teh kumaha cek RW heeh teh sabaraha poe seminggu geus ka dokter parantos beak sabaraha 500 kumaha cek RT sing kuat sing sabar keun bae RW ujian ti Allah yuk assalamualaikum RW kuat ratug angeunna bebengok RT hayang teu karasaeun ku manehna ai balik beureun RT ditajong heueuh gering leos ka dokter sarua beak 500 RW cager ku dendam cageurna teh nempok cenah mah ka ditu bari bebereukeuteukan RT bejana balik titeun urang gering heeh sabaraha poe saminggu geus ka dokter parantos beak sabaraha 500 pidato RW akur jeung RT sing kuat sing sabar hokeun bae ujian yuk assalamualaikum nah da teh mah ieu cager gelut tadi lapang ieu jadi Nabi mere contoh ke urang teh kanu gering teh mere heula ka karang ngadoa urang mah ngadoa mineng mere hiji teh sok aku caritana ieu muludan teh deuk micontoh akhlak Nabi akhlak nu mana nu geus katurut bener cing nu kadua atuh nu kadua di juru kota Mekah aya Yahudi anu lolong pagaweana ngaledek tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo tong deukeut jeung Muhammad tukang sihir tong deukeut jeung Muhammad jelema teu ecereug Nabi nyamperkeun pertanyaan Nabi lapar anjeun ceuk itu jelema nya heueuh atuh lapar ieu kuring mawa roti kanu ngahina ngadon mere wal roti diasupkeun ka jelema Yahudi anu lolong bari ngahina 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong ieu muludan kuring nanya ibu lamun ibu barang mere ka tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal alus ladang muludan teh alus teh neurak-neurak cing belah dieu mun ibu barang mere ka tatangga ngahina ibu deuk mere deui moal iya teu percaya ayeuna we di nyebutkeun bade-bade teh datang ka imam teh ari-ari teuing 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi nu lolong eta teh akhlak nu paling sampurna coba urang ya kuring cek batur ustad mun kuring barang bare ka tatangga ngahina kuring adak mere deui cicing teu nu ngajawab adak ngan tungguan 3 poe lamun situ ongke ketih ka rumah sakit tuluy paeh di endrin teh rupina lah ternyata Nabi teu dendaman urang mah umatna masih kene boga sifat dendaman matak mi eling kalahiran Nabi lain sebatas mi eling lahirna Nabi tapi urang kudu eling kana akhlakna Kangjeng Nabi kahartos ibu ngeusan hampura bah atuh meuni hayang nepi jam sabaraha abah si abah mah hayang nepi jam 12 hoyong duit kata 12 abah da moal aya nu nyarek pek we si abah wuku ibu teh mana tapos urang dia berarti nya oh aya nu ti luar dia di mana ibu di mana Margaluyo teh orang mana oh deket Amerika sing sarehat sadayana sing parak milikna da deukeut rezekina
anggang balayeuna sing jarauh cocobina malahan putra putu urang sing soleh tur solihah atuh caroge urang bilih teu nuju di dieu nuju usaha di luar sing salamet lahir batin dunya jeung akhiratna sing ararawet rumah tanggana tisim kuring atas nami nana ergerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jemar sihampurana paralun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampura anu kateda luhur sahur teu kaukur sabda nu teu kaungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria labana kasalamatan lawang kabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang sigotaka aqulu qouli hadza wa astagfirullah li wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.